Alhamdulillah, alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dahu. Amma ba'du. Allahumma min Gusti anta rabbi Gusti pangeran abdi la ilaha teu aya deui pangeran illa anta iwati Gusti kholaqtani Gusti nu parantos ngadamel abdi wa ana sareng abdi abduka hambana Gusti wa ana sareng abdi ala ahdika ayadina janji Gusti wa wahdika sareng bakal nedunan janji ka Gusti mastaqatu sakia tanaga abdi a'udzubika abdi nyalindungkeun diri ka Gusti min syarri dina kajahatan ma sonatu laku lampah abdi abu ulaka abdi ngangkeun ka Gusti dinikmatika kana nikmat Gusti alaya mudi paparingkeun ka abdi wa abuku sareng abdi ngangkeun bizandi kana dosa abdi Fakfirli mugi Gusti ngapunten abdi fa innahu margi sayakosna layak biru zunuba aya nu bakal ngapunten dosa ila anta iwati Gusti raditu abdi ridho billahi Gusti Allah Roba jadi pangeran abdi wabil islami beragama Islam dina jadi agama abdi wabi Muhammadin tur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyya jadi nabi abdi Allahumma Gusti nawir mugi Gusti nyangan kulubana hati abdi sadaya binuri cahaya hidayatika dituduh Gusti kama sakumaha nawarta Gusti nyangan bumi binuri cahaya samsika kanon poe Gusti abadan abada salalawasna birahmatika rahmat Gusti ya arhamar rahimin
bisa tetap melaksanakan di antawis kewajiban orang sadaya di asasi Ramadan yang telah melaksanakan ibadah sholat Ramadan, oke melaksanakan ibadah sholat wajib, melaksanakan oke tadarus Al-Quran. Mudah-mudahan amal ibadah orang sadaya kita di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang lajenkeun hanca derasan masih di surat Al-Maidah. Ada dibuka ayeuna majeng ayat ka 40 ya, wa kaifa maka dibuka. Suara Al-Quran ayat 42.
dihartoskeun aya kabatin a'udzu abdi nyalindungkeun diri billahi ka Gusti Allah minasyaitoni tina panggodaan syaitan ar-rajim nudilahna wa kaifa jeung kumaha yuhaqqimunaka maranehna rek ngangkat maneh jadi hakim wa indahum padahal di maranehna at-tauratu ayat Taurat biha usina hukmullahi hukum Allah summa tuluy yatawallawna maranehna ngabalir min ba'di tisabada zalika itu wama jeung lain ulaika maranehna eta bil mukminin jama nu ariman inna saestuna kami anzalna geus nurunkeun at-taurata kitab Taurat fiha di manehna huda pituduh wa nur jeung cahaya yahkumu netepkeun hukum biha ku eta kitab an-nabiyuna para nabi allazina jama-jamanu aslamu taruntu lillazina pikeun jama-jamanu hadu Yahudi warabbaniyuna jeung para ulama wal ahbaru katut pandita-panditana bima kusaba isturfizu maranehna ditimbalan pikeun miara min tina kitabillah kitab Allah wa kanu turta maranehna alaihi kana eta kitab syuhada jadi saksi fala tahsyaru kusabab eta maraneh ulah sieun annasa manusia wa syauni tapi kursian ku kami wala tashtaru jeung maraneh ulah nungkeurkeun bi ayati ayat-ayat kami zamanan qalila kana harga anu murah waman jeung sing sahanu lam yahkum henteu ngajalankeun hukum bima anzalallah nurut
nurutkeun kita nu diturunkeun ku Allah faulaika nya maranehna eta humul kafirun jalma-jalma kafir wa katabna jeung kami geus ngawajibkeun alaihim ka maranehna fiha dina eta kitab anna yen saestuna an-nafsa jiwa bin nafsi ku jiwa wal aina jeung panon bil aini ku panon wal anfa jeung irung bil anfi ku irung wal uzuna jeung ceuli bil uzuni ku ceuli wasinna jeung huntu bisinni ku huntu wal juruha jeung ari tatu-tatu isosun aya isosna faman nya sing sahanu tasaddaqo ngalaksanakeun kajujuran bihi eta perkara bahwa nyapikeun manehna kafaratun kifarah lahu tina dosana wama jeung sing sahanu lam yahkum henteu nangtukeun hukum bima husanes karanu anzalallah diturunkeun ku Allah faulaika nya maranehna eta humul zalimun jalma-jalma nu zalim. Alhamdulillah para ibu beriman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Para sunda diaoskeun di ayat 43 tubugikeun ka ayat 45 di ayat sampai diaoskeun. Mudah-mudahan awas sadaya suci Al-Quran ulah sadaya jadi catatan amal ibadah amal soleh kang ulah sadaya. Kurang lebih tadi nitenan hukum-hukum tajwidnya. Maka tinggal ayat 40. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahumut tawratu fiha hukmullah thumma yatawallawna min ba'd ada ikrar nun pai mayun ba wa ma majjahizmun pasir maktabiri mayunan ali disebut kalimat wa ma itu majjahizmun pasir Makhluk mainan alif dina kecap musam bil koma mukminin masalibis itu nama
Para ibu atau imam dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada subuh muka 26 ya. 26 di satu. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih memberi kesempatan orang biasa berhubungan di negara melaksanakan hanca dersa ayat-ayat suci Al-Quran. Alhamdulillah tumbuhin keadaan ayatnya para tasduki dina surat Al-Kalimah dan surat Al-Ma'idah para tasduki karena ayat 45 ya. Dihancar memberikan hancar kedua turina hancar kedua bikin menuntaskan khatam Al-Quran ya, bikin menuntaskan khatam Al-Quran. Alhamdulillah kurang sadar 400 hatam sekali hatam Al-Quran pada sekali ayeuna bagian di kedua kali mudah-mudahan kaisuan kurang dugi kayak jasa hatam di Al-Quran nu kedua kali ya. Tapi nembe di seperti itu ya ini nembe juz kagenep berarti seberapa juz deui ya 24 juz deui masih panjang ya 24 juz deui jadi masih cukup panjang. Mudah-mudahan sanas masih panjang 24 juz dikerimanya insyaallah jasa tamat jasa tuntas ya sakedik tapi mayang insyaallah bahkan kalbat karena amalan utama adwa muhawari killa dawam di amalan sanajan sakedik tapi kalau karena amalan utama ya. Jadi amalan utama itu diantaranya amalan mau dilaksanakan kalayan mayang istiqomah istimror teras-terasan sana sakedik jumlah ayat nanu diaos tapi upami kurang maosna rutin mayang gitu istiqomah insyaallah itu kabarkan amalan utama dibandingkan kurang sadaya sampai jemput hayang namatkeun Al-Quran bebeakan taknya waktu sampai saputi abdi mah hoyong tamat sampai saputi digeder tos gitu lire satu lina nah itu tekabat saya ya itu tekabat saya jadi ibadah mah sanes sudah itu carana dan dibagi-bagi waktu sesuai dengan porsinya aya waktuna ibadah aya waktu nabikeun ma'isyah kehidupan sami-sami kada aya kasaimbangan kada aya keadilan karena waktu. Para ibu atau iman maka orang buka ayat 40 di ayat 45 ya. Wa kaifa yuhaqqimunaka wa indahum tawrat fiha hukmullah kumaha maranehna rek ngangkat maneh jadi hakim kumaha maranehna ahli kitab eta rek ngangkat ka anjeun Muhammad jadi hakim pikeun maranehna pihak padahal di eta kitab ya. Padahal di maranehna wa indahum taurat padahal di maranehna ge ayat kitab Taurat di orang-orang Yahudi di ahli kitab ayat kitab Taurat pihak hukumullah di mana eusina eta kitab Taurat hukum-hukum Allah ayeuna rek ngangkat Kanjeng Nabi jadi hakim pikeun maranehna padahal di maranehna sorangan aya hiji kitab namina kitab Taurat nu dina eta kitab teh pirang-pirang hukum parantos aya. Masalah wa kaifa yuhaqqimunaka wa indahum tawrat fiha hukmullah. Tina kitab Taurat wae nu dicepeng ku maranehna teh malengos. Maranehna ngarobah hukum-hukumna. Maka pamuhalan langsung maranehna ngangkat Nabi
jadi hakim pikeun maranehna pikeun mutus pasoalan nu tumiba ka maranehna. Cacakan kitabna sorangan kitab Taurat teu dipake. Jadi rek kumaha ngangkat Kanjeng Nabi Muhammad jadi hakim pikeun mutuskeun urusan maranehna dalam kitab Taurat ge geus diheula dibikeun ku Allah ka maranehna teu dipake. Summa yatawallawna min ba'di dzalik tuluy sabadana kitu maraneh ngabalieun. Antara kitu memang laku lampah maranehna diberi kitab Taurat geus kitu ngabalieun. Ayeuna lamun Nabi diangkat jadi hakim pikeun maranehna buah-buah oge pinasti ya maranehna baris ngabalieun ti Nabi. Nu ti heula-heula oge diberi kitab Taurat maranehna summa yatawallawna maranehna ngabalieun min ba'di dzalik sabadana eta sabada diberi kitab Taurat malah ngabalieun. Wa ma ulaika bil mukminin maranehna teh lain jalma-jalma iman. Da kaungan maranehna lain jalma-jalma iman, tapi jalma-jalma kufur karena ayat-ayat Allah, kafir karena ayat-ayat Allah. Sehingga wani-wani muharifun ala kalimah, wani-wani ngarobah ayat-ayat bidau-bidau Allah dirobah-robah maranehna. Utami ayat-ayat nu teu sapuk jeung lelembutan maranehna, teu sapuk jeung kahayang maranehna, teu sapuk jeung nafsu maranehna eta dirobah. Naon diantawisna? Antawisna ayat-ayat nu ngajelaskeun ngeunaan bari sumpingna nabi terakhir, rasul terakhir. Nu jenenganna Ahmad, ayat Muhammad. Ayat-ayat keterangan-keterangan eta nu kumaranehna yuharifun al-kalimah dirobah. Ayat nu hiji dipake, ayat nu sejen teu dipake. Ayat nu hiji dijadikeun amalan, ayat nu sejenna teu dijadikeun amalan. Itu dilakukan kumaranehna. Inna anzalna Taurata satemana kami geus nurunkeun kitab Taurat. Allah paratos nurunkeun kitab Taurat ka sahabu kitab Taurat tadi paparikeunana ka nabina Nabi Musa. Salah sanes kitab nu wajib diimani urang sadaya, urang mah umat Islam, iman teh lain kana Al-Qur'an unggul. Urang mah umat Islam, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lain iman kana Al-Qur'an unggul, wajib iman kana kitab-kitab sampai Al-Qur'an. Ibu wajib urang teh iman kana Taurat. Yen Taurat teh kitab nu dilungsurkeun ku Allah ka urang-urang Bani Israil. Urang teh wajib iman kana kitab Taurat. Yen eta kitab teh bener ayana diturunkeun ku Allah. Karena Nabi Musa dipaparikeunana pikeun urang-urang Bani Israil, pikeun urang-urang Yahudi. Iman orang. Bahkan lain karena kitab Taurat muncul sabaraha Taurat kitab namu. Serta Injil. Nah, kitab Zabur. Lungsur kitab Zabur di zaman Nabi Daud. Di zaman Nabi Daud Allah ngalungsurkeun kitab jenenganna kitab Zabur. Karena kitab Zabur oge urang mah wajib iman. Teu iman we kana kitab Zabur maka teu sampurna iman urang kana kitab-kitab Allah. Manawi rukun imanna iman karena kitab berarti seueur. Lain hiji lain Al-Qur'an unggul tetapi aya opat. Hiji kitab Taurat, dua kitab Zabur, tilu kitab kaopat kitab Al-Qur'an. Eta wajib diimani kurang sadaya. Wajib diimani kurang sadaya kitab nu opat eta teh. Maka dina Al-Baqarah awal Allah ngajelaskeun dina ayat katiluna ciri jalma taqwa teh walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qabl
Cirina jalma taqwa teh walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, jalma-jalma nu iman kana perkara diturunkeun ka anjeun Muhammad. Naon? Al-Qur'an. Jalma taqwa teh jalma nu iman kana Al-Qur'an. Wa ma unzila min jeung iman kana kitab nu diturunkeun min qablika samemeh Al-Qur'an. Kitab Injil, kitab Zabur, kitab Taurat. Tah jalma taqwa mah wajib iman ka dieu. Manawi urang sadaya teu cekap iman kana Al-Qur'an unggul, tapi kedah iman kana kitab Injil, iman kana kitab Zabur, iman kana kitab Taurat. Nah, atuh cenah Taurat teu diajar, kitab Zabur urang teu diajar, kitab Injil teu diajar. Nu jadi sabab lantaran Al-Qur'an sumping geus nyampurnakeun kitab-kitab nu eta. Al-Qur'an geus ngarangkum intisari ajaran-ajaran kitab-kitab nu baheula. Lantaran dina Al-Qur'an tos aya keterangan ajaran-ajaran nu diunggalkeun dina kitab Taurat, nu diunggalkeun dina Zabur, dina Injil, tos aya rangkumanana dina Al-Qur'an. Bahkan tos disempurnakeun syariatna ka Allah Subhanahu wa taala. Maka kitab ieu nu dipelajari, dikaji, dipelajari kurang sadaya dipahami tur diamalkeun pikeun ka ayeuna. Ieu sabina kitab Al-Qur'an. Nah, kapungkur Allah di zaman Nabi Musa ngalungsurkeun eta kitab Taurat. Kitab Taurat ieu dilumakukeun ka Allah Subhanahu wa taala pikeun kaum Bani Israil. Nabi Musa, Nabi Harun waktu saritakan Allah ngutusnya Nabi Musa disarankan ke Nabi Harun berdua. Nah, dua antawis Nabi Musa sareng Nabi Harun ngagaduhan kelebihan sareng kekurangan. Allah maparin kesempurnaan dina diri dua nabi ieu. Allah maparin kesempurnaan dina diri dua nabi ieu. Nu hiji penyabar, nu hiji pemberani, nu hiji elehan, nu hiji wanian, cilengkepan, nu hiji pandai berdialog, nu hiji mah kita sarupakeun janji jeplak. Nu hiji mah pandai berdialog, pandai berkomunikasi, nu hiji mah asal nyarita. Jebrot. Nabi Musa. Tara dinding kelir. Haram itu Nabi Musa. Halal itu Nabi Musa. Langsung try to the point, langsung karena pokokna. Lamun ieu haram, kawan mah haram. Geus. Ini itu Nabi Musa carana. Tapi lamun Nabi Harun mah ngagunakeun dialog, pendekatan. Teu asa tapi ngagunakeun premis pengantar. Lamun nganepikeun hukum teh aya pengantarna. Tah ieu alasanna kieu plek kana mah aya kesimpulan. Itu Nabi Harun. Keduana silih lengkapan. Allah mutuskan orang-orang Bani Israil. Dua nabi langsung Allah diutus. Nu ieu marupikeun dina ayat dipayun dijelaskeun ku Allah Subhanahu wa taala marupikeun di antara karunia Allah Subhanahu wa taala nu dipaparikeun ka orang-orang Bani Israil. Ku Allah diutus para nabi. Nabi nanya seueur. Sakali langsung dua gitu. Ya, tadi nabi nanya. Kitabnya sanes kitab Taurat unggul ke orang-orang Bani Israil. Kitab Taurat di zaman Nabi Musa, di zaman Nabi Daud itu masih Bani Israil. Itu kitab Zabur lungsul. Bahkan di penghujung Allah ngalungsurkan kitab Injil ke Nabi Isa. Itu masih bikin Bani Israil. Tilu kitab lagi. Kalau itu lengkap. Tapi tilu kitab nu Allah dilungsurkan tengah jadikeun maranehna jalma-jalma nu iman ka Allah Subhanahu wa taala kajaba ngan sakedik nu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala kami geus nurunkeun kitab
kitab Taurat. Naon meusina kitab Taurat teh? Fiha hudaw wan nur. Dina eta kitab Taurat teh aya pituduh, aya hudan. Dina Taurat aya hudan, pituduh ti Allah. Pamini Al-Qur'an ku aya hudan? Dina Al-Qur'an aya hudan? Aya. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan. Ta eta kitab ya, zalikal kitab la raiba fihi, teu aya kamangmangan, teu aya karaguan dina eusi eta kitab Al-Qur'an. Hudal linnas, hudal lil muttaqin, pituduh pikeun jalma-jalma takwa. Tuh Al-Qur'an teh hudan. Ternyata di dia dijelaskan kitab Taurat oge kitab petunjuk. Jadi kitab Taurat, kitab petunjuk, kitab Zabur, kitab petunjuk, Injil petunjuk, Al-Qur'an petunjuk. Mata wajib iman. Wan nur, jeung kitab Taurat yang merupakan cahaya ya, penerang. Ari Al-Qur'an penerang, Al-Qur'an oge penerang ya. Anu nyaangan kehidupan urang sadaya itu kitab suci Al-Qur'an. Pilih bulan 4 dina ngalengkah, maka Al-Qur'an menjadi petunjuk, Al-Qur'an anu menjadi penerang. Sangkan jelas ditincakeun urang sadaya, sangkan jelas jalan kena dipilih urang sadaya, maka Al-Qur'an memberikan cahaya terang menderang. Maka tadi dina muqaddimah urang ngadoa Allahumma nawwir qulubana binuri hidayati Allah. Nawwir teh caangan ya. Gusti pangeran Abdi Gusti caangan. Naon caangan teh? Qulubana hate abdi sadaya Gusti caangan. Kunaon dicaangan aya hate teh? Binuri hidayah, ku cahaya pituduh Gusti, ku cahaya Al-Qur'an. Urang nuhunkeun ka Allah Gusti, caangan lengkah-lengkah abdi, caangan hati abdi, ku cahaya Al-Qur'an, ku cahaya pituduh Gusti. Urang nuhunkeun ka Allah. Kama nawartal ardo binuri syamsika, sapertos Gusti parantos nyaangan ieu bumi. Binuri syamsika, ku cahaya panon poe Gusti. Sapertos ieu bumi urang sadaya dicaangan ku panon poe caang terang menderang, jelas nyacas ieu bumi teh. Mana daratan, mana lautan. Jelas lantaran aya cahaya panon poe. Kalau itu urang nuhunkeun ka Allah, dipaparin cahaya ku Allah Subhanahu wa taala pikeun hate urang sadaya sangkan muncul terang menderang dina lengkah kahirupan urang sadaya. Jadi kitab Taurat dina ayat ini dijelaskeun hudan jeung nur, pituduh jeung cahaya. Yaqumu bihan nabiyyuna alladziina aslamu. Eta kitab Taurat, kitab pituduh, kitab cahaya teh dipake netepkeun hukum ya. Dipake netepkeun hukum ke urang-urang Yahudi ku para nabi anu tarunduk. Kitab Taurat teh dijadikeun rujukan. Dijadikeun rujukan nalika netepkeun hukum pikeun urang-urang Yahudi ku para nabi teh. Ku Nabi Musa itu jadi rujukan kitab Taurat. Ku Nabi Harun jadikan rujukan. Ku Nabi Ilyas itu jadikan rujukan kitab Taurat teh. Pikeun netepkeun hukum jeung urang-urang Yahudi, maka kitab Taurat itu rujukanana pikeun nampukeun hukum. Wa rabbaniyuna, ku para ulama-ulama. Kitab Taurat di zamanna ku para ulama dijadikeun rujukan pikeun netepkeun hukum. Wal ahbaru, ku para pandita-panditana kitab Taurat dijadikan rujukan hukum.
nalika nangtukeun hukum pikeun urang-urang Yahudi bimastuhfizu min kitabillahi disababkeun maranehna diparentah ku Allah pikeun miara eta kitab. Lantaran para nabi, para ulama, para pandita di zaman eta diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala miara ngajaga ngariksa kitab Taurat. Wa kanu alaihi syuhada tur tamaranena saksi kana eta kitab ngeunaan benerna eta kitab Taurat, kitab di Allah Subhanahu wa taala, maka para nabi, para ulama, para pandita eta jadi saksi nu nyaksikeun ieu kitab Taurat teh kitab anu bener lungsur ti Allah Subhanahu wa taala. Wala tasyawun nas wasyauni ku kituna maraneh ulah sieun ku manusia tapi urusieun ku kami, urusieun ku Allah. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila jeung maraneh ulah nukeurkeun ayat-ayat kami ku harga anu murah. Ulah nukeurkeun ayat-ayat kami ku harga anu murah. Naon maksudna? Dituker ku kesenangan dunia. Hukum dikesampingkan, kitab Taurat dikesampingkan, lajeng milih hukum menang nafsu sorangan, menang kahayang sorangan, maka itu namina nukeurkeun ayat-ayat Allah ku harga anu murah. Kesenangan dunia mah murah kan gitu. Ya mantap goror. Kesenangan nu menipu ya. Kesenangan dunia lamun kurang dipilih lajeng Al-Qur'an dikesampingkan, hukum-hukum Allah dikapinggirkeun, berarti orang milih harga nu murah dibandingkan Al-Qur'an. Padahal Al-Qur'an hargana mahal. Nah mahal lantaran Al-Qur'an ieu nu ngajamin urang sadaya tiasa lebat kana surga. Al-Qur'an pituduh, Al-Qur'an cahaya pikeun urang sadaya, mahal itu. Teu sadaya jalma dipapari cahaya Al-Qur'an teu sadaya. Kajabi jami dikersakeun ku Allah dipapari hidayah Al-Qur'an. Teu sadaya. Upami petunjuk dilalahna Allah maparingkeun ka sampurna jalma. Tapi hidayah taufikna itu khusus ku Allah dipaparingkeunana ka jalma nu dikersakeun ku Allah. Artinya mahal begitu. Lantaran Nabi wae teu tiasa ngajadikeun pamana Abu Thalib jadi muslim teu tiasa. Awahi ku hidayah taufik teh hidayah anu kacida mahal. Hidayah Al-Qur'an teh hidayah kacida mahalna. Mah tiasa digaleun bakat itu mahal-mahalna. Tah ayeuna kurang ditukeuran kunaon? Ditukeuran ku kasenangan dunya. Tah senangan dunya itu qalil. Murah pisan hargana. Surah Allah wala tashtaru bi ayati samanan qalila maraneh ulah rek nukeurkeun ayat-ayat kami ku harga anu murah. Itu maksudna. Wa ma lam yahkum bima anzalallah sing saha nu teu netepkeun hukum ku kitab diturunkeun ku Allah. Fa ulaika humul kafirun maka maranehna eta teh jalma-jalma kafir. Anu tanatapkeun hukum ku ayat-ayat Allah, ku hukum-hukum Allah, ku kitab-kitab Allah, maka maranehna teh jalma-jalma kafir. Ya jamin Allah Subhanahu wa taala. Urang hoyong kalebet jalma muslim, jalma mukmin, muttaqin, teu kalebet jalma kafir, maka di antawisna tuntutan pikeun urang sadaya anggo kitab Al-Qur'an jadi tuntunan dina netepkeun hukum. Ulah dikesampingkeun. Ulah pedahan dari mah teu sesuai jeung rasanya, teu sesuai jeung kahayangnya, teu sesuai jeung nafsu, Al-Qur'an pindir. Paleba Al-Qur'an sesuai karek dipake. Itu upami kitu wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun kafir. Wa katabna alaihim fiha jeung kami geus ngawajibkeun ka maranehna dina kitab Taurat eta. Kalabat dina kitab Al-Qur'an hukum naon? Hukum kisos. Hukum kisos. Hukuman kisos itu hukuman sebanding jeung dosa.
sebanding jeung kasalahan, sebanding jeung tindakan dosana. Ieu tinggal annan nafsa bin nafs, leungit jiwa ganti uji sebanding. Maihan dipaehan deui, itu namina qisas. Maihan jalma dipaehan deui hukumanana. Tapi kantos ieu aya aturan hukumna. Kumaha maihan jalma dipaehan deui teh? Hukuman maihan jalma dipaehan deui teh nalika qatluna qatlul amdi, pembunuhan sengaja. Upami pembunuhanana sibhil amdi semi sengaja atapi qatlul khoto'i kesalahan, itu teh aya hukuman qisas. Dina atas teu aya dibayar ku jiwa deui. Supir lantaran malaweuh tuluy nabrak maut, itu sanes sengaja. Tapi lantaran khoto, kesalahan, lantaran kehilapan, dan ketaledoran, maka teu tiasa wah tabrak dewe, teu tiasa. Ya, teu tiasa dipaehan deui, teu tiasa dihukuman mati, teu tiasa. Tapi hukuman sajengke. Ya, hukuman salian ti hukuman mati. Itu namanya kesalahan. Atanapi hukuman pikeun jalma anu qatlu sibhil amdi, maihan tapi semi sengaja, siga ngahaja tapi tengah haja maihan, teu niat maihan. Jalma galungan gelut ya, teu make pakara dan niatna ge lain rek maihan, gelut teh rek ngalumpukeun rek ningan, ya tangan kosong. Tapi akibat neungeut gitu, akibat neungeut kana hulu angan nepikeun ka ngagubrak, nepikeun ka maot. Nah, itu namanya qatlu sibhil amdi. Neungeutna ngahaja ngan teu niat maehan. Dalam niat maehan mah maot peso, maot bedog. Itu niat maehan mah biasana mange pakara, mange alat nu mematikan. Itu pokoknya aya unsur aya niat maehan. Tapi ieu mah neungeut mah nya dihaja neungeutna mah ngan teu aya niat pikeun maihan. Itu namanya qatlu sibhil amdi, pembunuhan semi sengaja. Nah pikeun eta sanes dihukuman mati deui. Ya, kena hukuman denda, maya denda ya, pikeun nu kitu mah. Nah lamun dieu anna nafsa bin nafsi, maksudna ieu nu qatlu amdi, pembunuhan sengaja, itu qisas. Tapi upami keluarga ahli waris ngamaafkeun, ieu luhungna ajaran Islam. Ya, luhungna ajaran Islam. Dina kateranganna lamun ahli warisna ngamaafkeun ka si pembunuh, cek ahli warisna teh, wios Pak Hakim, teu kedah dihukuman mati, teu kedah dipaehan deui, wios keun atos ma atos ku abdi dimaafkeun dosa-dosana. Itu maka terjadi eta zaman di qisas. Itu terjadi di qisas. Ngan biasana aya namina diat tapi denda. TKI TKW terjadi pembunuhan, terbukti memang qatlul amdi disengaja. Tapi ternyata ahli warisna siap narima denda, siap narima diat, tebusan. Maka canak tebusan anak, maka hukuman matina lepas. Itu sering kasus kejadiannya. TKI, TKW, kapungkur, kasus ku pemerintah ditebus, alhamdulillah dibebaskan. Itu nalika ahli waris ngamaafkeun, eta ahli waris ngamaafkeun, maka hukuman qisasna terjadi. Itulah luhungna ajaran Islam. Jadi itu serta merta maihan tuluy dipaehan. Aya proses pengadilan. Kalabat nalika ahli waris ngamaafkeun, bebas qisasna. Tinggal digantos hukuman pengganti seperti hukuman dia. Itu. Nah itu pami dina anna nafsa bin nafsi wal aina bil ain. Non wal aina bil ain teh panon ku panon. Panon dicolok jos nika bocos. Nah, itu dicolok deui nika bocos. Itu namanya qisas. Nah, bocosan panon dia di bocosan di panonna. Wal anfa bil anfi, ngarumpungan irung disopak irung tah. Kumaha tahu kemana? Disopak irungna. Ngan nyopakna
lain ku urang. Nyopakna lain ku urang. Tapi nyopakna ku nu ditugaskeun ku pengadilan pikeun ngalaksanakeun tugas kisos. Lantaran lamun ku urang ibu nyopakna pira 2 cm. Wah, orang sopakna 5 cm gitu. Ya. Lamun ku urang panon teh bocos ngan hiji. Wah, 2 nanakna. Pros. Kurang mah dan nafsu teh kan itu. Tapi ku pengadilan aya petugasna, ku eta dilaksanakeunana. Ku petugas pengadilan nu ngalaksanakeun tugas bikin jadi algojo. Jadi teu gampang gitu wae beda. Wah, rumah ku kisos. Pokona mah panon deui. Aya proses pengadilan tetep. Teu tiasa penyaliran gitu. Ya, itu kemislan. Wal uzuna bil uzun. Ceuli ku ceuli deui. Rawing ceuli teh. Rawingan deui. Ya. Rawingan deui. Wasinna bisinni. Ya kuntu coplok di tengah ya. Kumaha coplokan deui. Dan lamun hiji coplokna kudu hiji deui coplokna. 2 coplokna 2. Tilu. Lamun kabeh. Mantap teu bisa ku sorangan. Tapi kudu ku petugasna. Lamun ku sorangan mah urang teh sadar hiji coplok teh wah abek we. Dika bunuh seret gitu nya kosna. Nah itu. Tapi kedah ku petugasna. Wasinna bisinni wajruh tatu luka dikadek yo dikadewang. Ibu dikadek deui dikadewang. Kisosun eta teh kisos namina. Tapi tadi ge sekali deui teu tiasa main hakim sorangan. Kisos tu diterapkeun dumasar kana putusan pengadilan teu tiasa. Ada jadi sampai cenah aya kisos. Pokona manehna geus ngadek kuring dikadek deui. Ah itu sanes kisos namina. Eta mah balas dendam mah teu meunang. Tapi mangga sangakeun ka pengadilan, ke diproses ku pengadilan. Ke pengadilan diproses. Diputus salah tindakanana lajeng diputus kisosna, rangke diterapkeun hukumanana ku algojo ku petugas khusus anu ngalaksanakeun putusan pengadilan eta. Pikeun eta algojo gaya hukum. Pan eta algojo teh maihan apa nerapkeun? Ieu sebab naon maihan haknya, maihan nu diwenangkeun ngalaksanakeun tugas kisos itu mah wenang. Mau jadi dosa. Ya. Atanapi nuju perang, mau jadi dosa maihan. Nuju perang ieu. Alah sia teu meunang maihan. Atuh urang dipaehan lamun teu maihan mah dina perang mah. Eta mah hak ibu. Lamun keur perang mah masalahna lamun urang teu maihan itu nu maihan urang. Lamun itu teu neungeul, urang teu teungeul kan itu. Mata dina perang itu hak wenang maihan. Kadua, nalika ngalaksanakeun tugas pengadilan pikeun ngalaksanakeun kisos itu wenang. Nah itu contoh maihan nu diwenangkeun teh eta. Tapi salian teh eta maka teu kenging dilaksanakeun urang sadaya. Faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffarah. Sing saha nu ngalesotkeun hak kisosna tadi teh ahli waris ngalesotkeun hak kisosna, ahli waris ngalaksanakeun kebaikan bersedekah. Ahli warisna ye keluargana, bojona bisa jadi putrana, bisa jadi ibu ramana, bisa jadi cek keluargana wios lepaskeun we tong dikisos deui beperieun mah abdi ya kalengitan ku keluarga. Ulah aya keluarga sejen kalengitan ku kulawargana deui wios kisosna mah tong diterapkeun. Tinggal berenang tuntutan anak atau hayang naon bayar denda hayang sakumaha sakanu misalkan ya. Kalau memang hukuman kisos itu bagi dia itu cukup tinggi dia tentu ya. Poin terlepas 1000 onta berapa 1000 onta ya lumayan lah. Lalu seonta 100 juta
Allah alam sabar. Awis lah, ya. Tak bikin ka saem banget di payung, saem ditebus pemerintah, cabut, bebas alhamdulillah, TKW. Atau awis denda dia. Nah, jadi upami ahli warisna, faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratullah, maka sing sana ngalisatkeun hak qisasna eta jadi kifarat kana dosa. Dikipar dosa, alhamdulillah ahli waris kipar dosana. Lajeng leupas dina hukuman qisasna eta jalma lepas. Lajeng digentos hukuman pengganti hukuman dia diantaranya hukuman denda, ya. Hukuman denda. Wa man lam yahkum bima anzalallah, sing sana teu nerapkeun eta hukum, sing sana teu nerapkeun hukum-hukum Allah eta, ya. Faulaika humuz zalimun, maka marana teh jalma-jalma anu zalim, aniaya. Nah disebut aniaya, nah disebut zalim lantaran keteranganna jelas, ayat-ayat itu jelas, namun urang tacan tiasa ngalaksanakeun ieu ayat, mata disebut zalimun. Tapi mudah-mudahan dina situasi kondisi urang mah sapotos kieu dan negara urang negara Islam, negara urang negara Pancasila, hukumna sanes hukum Al-Qur'an, tetapi hukumna hukum dina Pancasila, undang-undang dasar. Hukum pidana umum, ya, sanes hukum Islam. Maka memang mau tiasa diterapkan di Indonesia mah. Mau tiasa diterapkan kajabi di daerah tertentu anu aya payung hukumna sapotos di daerah Aceh nu aya payung hukumna aya perda peraturan daerahna yen wenang ngalaksanakeun hukuman Islam, maka tiasa diterapkeun di Nangro Aceh Darussalam. Aya Bu, itu jadi diterapkeun lantaran aya payung hukumna, teu menyalahi hukum nasional, lantaran aya perda peraturan daerahna diwenangkeun nerapkeun hukuman Islam di daerah tertentu. Di Kabupaten Bandung mah teu acan, tacan perda meunang, ya. Tapi pamini ditu di Aceh itu aya perda peraturan daerah nu ngawenangkeun hukuman Islam diterapkeun. Mata aya hukuman Islam diterapkeun di Aceh. Nah, lantaran aya payung hukumna. Naon payung hukumna teh? Peraturan daerah nu didamel ku daerah Nangro Aceh Darussalam, disepakati ku para dewan, dijadikan aturan pikeun nerapkeun ieu Al-Qur'an, maka bisa diterapkeun. Tah di Bandung oge lamun para dewana tiasa kitu mah tiasa di Bandung ge, ya. Tapi di Bandung mah masih tebing katanya namanya. Taya keterangan dari Allah Subhanahu wa taala, penjelas Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun tadi kitab Taurat, tapi ternyata benang merahna antara kitab Taurat jeung kitab Al-Qur'an nyata. Jadi benang aya, ya, kesamaan dina hukum Islam, hukum di atas hukum pidana itu sami. Dina kitab Taurat jelas gitu, keterangan anak dina Al-Qur'an itu sami. Hukum qisas itu aya. Di zaman Bani Israil aya hukum qisas, di zaman Nabi Muhammad ge aya hukum qisas. Nah itu di atasnya ayat-ayat nu biasa dibahas urang sadaya dina subuh ka 2 genep ieu sakaligus pamitan meureun subuh terakhir kanggo tadarus berjamaah. Namun insyaallah urang lajeng secara pribadi di sewangan kituna di awal di akhir sasi Ramadan ieu mudah-mudahan amal ibadah urang sadaya dicatat ku malaikat raqib, dicatat dari amal sholih, ulah dicatat ku malaikat atid. Jadi dicatat ke malaikat raqib, ya, pencatat amal kebaikan. Mudah-mudahan dicatat ke Allah jantan amal sholih. Oke, mudah-mudahan jantan kifarat dina dosa-dosa urang sadaya. Ya. Oke, sisana waktu nu kamun urang sadaya, mudah-mudahan masih tetap urang istiqomah tiasa ngajalankeun ibadah saum, ngajalankeun ibadah sanesna sehingga dugi kana poe lebaran jadi pemenang di hari lebaran. Jadi pemenang di hari lebaran, ya. Insyaallah mudah-mudahan orang tepang di hari raya Idul Fitri jadi pemenang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sakitu atur siapunten kasebut salami Ramadan ieu atan pesan acana bi aya hilaf tepat, aya ucapan anu teu kawangu nya dina ukuran katambeul Al-Qur'an Sunnah tangtos kalepatan kailapan simpuring.
ka ibu sadaya neda siapunten pasukuna mugia jembar kali tiasa ngamaakeun kana kayapan kalepatan simkuring. Alhamdulillah sebenarnya kurang sih dibarkeun sadacan lebaran kurang lebarkeun ayeuna ya. Menjelang lebaran insyaallah kurang jadi jalan-jalan kembali kana fitrah, kembali kana suci insyaallah. Sakit baikkan Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.